tingali ku dokter, saya mah ngerokok mesti dilarang. Kopi mesti temenang, uyah dikurangan, daging nu gaji-gaji dilarang, anu hasil temenang, anu pahit dilarang, anu amis dikurangan, ngahuleng, nakernang loba duit segala temenang. Mending siga urang penghasilan pas-pasan segala menang, kerupuk, oncom, tempe, asin, senal, jajodok, taraje, hakan, kabe. Oh, taraje, teh ibu. Selama bengar madaharna ke diatur, 4 sehat, 5 sempurna. Ah, urang 4 sehat, 5 sebut. Coba nu bengar mah, makan pagi roti, makan siang daging, makan malam susu, anjing gak loba duit. Pan urang mah isuk-isuk, angon kacang. Engke beurang aya kene, angon kacang dingin. Nanti malam masih ada, angon kacang juga. Isukna saatkeun nepi ka hideung, angon kacang deui. Encan jiga leutak mah hakan geus terus.